da nasib. Ah. Mendingan murah keneh kieu. Kemana kolot teh aya di dinya geus eueuh. Teteh. Naon kah? Sanes naon-naon eta naon maksudna kurang-kurang kana danas abdi. Lain ieu geus pewot kitu daunna kitu maksudnya. Oh. Kunaon kitu ieu bang anu nyemprot. Oh, peot. Nuhun. Peot bade diala. Moal moal diala ieu ningalna. Tong sok kitu teh, tong sok ulah ala kanu batur teh. Nah saha nu ulah ala pan ketempona. Ada lamun teu niat rek ngalaman danas leutik kitu di diliukan. Lain Cuek we ngaliwat meureunana tuh. Maksudnya ieu tangkalna jadi peot kieu kunaon gitu bangun disemprot gitu. Ini perhatian kana danas ge. Nah, di danas-danas. Wih, wih, wih. Arek danas segede kitu oge. Banget tinganan asal boga danas segede cileuh oge sih. Oh, gitu manusia teh nya. Jelema teh kuat gitu. Eh, gelo sugan. Ngeting danas segede kitu rek modar oge ri. Riweuh. Luhur. Lenca ayaan teh lenca lenca. Salah hideung, telat teuing ngalana. Ah, daun sirsak jeung ubar. Bismillah. Ah. Saeutik piraku ngambek saeutik. Heueuh daun sirsak ieu. Godogeun urang nyieun godogan ah. Akat tah ngaranya kebon batur eta tah masih ibu-ibu niu ka ieu sugan teu gablegna naon di imahna teh nya. Aya leunca di ala, aya gedang dipurag-puragkeun. Hei, sampeurkeun sia ku aing. Cek. Kunaon? Oh, ieu nyemut. Nya nyemut biasa alit tah ngagodogeun. Dengan menarik tadi atuh Cek. Ayo Cek naon eta gedang dipurag-purag segala Nah, rupa. saha nu muragkeun gedang? Ah, naon ieu kan gedang naon ieu? Ah, ieu teh gedang naon? Ieu teh Ada sanes gedang ku naon? abi dipuragkeun Sanes ku oge. abdi segala rupa. Ai abi teh nyanak naon rek muragkeun kumaha naek ge teu bisa. Tong sok uprak-abrak ka kebon batur Cek lah geus lah balik lah. Oh, iya nyuhungkeun kanggo lanong piraku teu dipasihan. Tadi mun arek nyuhungkeun teh memeh ngala. Kapanan tebih bumina rek Tebih nyuhungkeun teh. tebih pan itu saung di tong. Nah aya di saung. Ah, ya Ada ngapain ge? teterang nyuhungkeun atuh ayeuna piraku teu di ah pira oge sakieu. Teu meunang lah simpen simpen simpen. Nah jang naon atuh aing geus dialak ieu meureun pasti peot moal ka arah. Lebar, tong lebar. Hei, asa banget koret teh ampun. Lain koret, mun arek bebeja heula balik ka itu. Ulah. Pira sia teh pelit, dasar dasar pelit, dasar pelit. Mana gitu cocokkeun kana bohong. Dasar pelit, dasar pelit. Aduh, Cek. Tolong si Ocek perkosa. Dasar pelit. Ampun eta. Hei, awewe teh model kitu tah galak tah. Komo lamun diranyak bauna teh. Pun agak aing. Pelit dasar. Leuheung mun beunghar. Cau, gangguan lah. Naon eta? Pelit. Lain pelit itu eueuh teh asa galak euy. Bauna teh permainanna hade yuk bade mah yuk. Permainan banget manusia. Lama sih mangsa. Kurang ajar. Oh, teh mah euy. Oh iya eta mah palalaur mangsa kitu mah. Ieu teh sampahnya. Emang ayah si Ece teh euy. Wah, ayah ada nanti kersa sapu euy. Cek. Dia tuh. Naon tah? Iya, lain sepeda nu dijual teh. Muhun eta geus mana atuh? Ieu teh yang 175. Heuh pan heuh terus 175 mah murah hayang mah 300 komo. Butuh pengen teh alus keneh. Da nya ge kieu weweg keneh. Ada weweg keneh ge da ieu atuh. Tinggal di kumaha. Kieu, dalin kumaha nu kieu mah. 25.000 mah daek we urang mah. 25.000 mah. Ada urangnya mung 175 mah. Kamu hayang mah 300.000. Oh, atuh meuli we ka toko 300.000 mah loba. Heuh, kan imah weweg keneh teu naon Ah, tinggal da weweg ngumpak, keneh Bah. ge geus karahaan kieu moal lila kapakena ah nu kieu patut mah naon. Kumaha we atuh da babari. Lamun ada lain kumaheun karat mah atuh. Heuh, meuli we atuh kudu kumaha we di. 25.000 lah sok. Ah, embung 25.000 cing boga pikiran atuh. Make embung 25.000. Panjang meuli beas moal mah. 175 jeung 25 gede mana kitu? Ah, ari maneh ngaco kitu. Heuh geus arek moal mun arek dibayar ayeuna. Embung. Da urang ge embung atuh mahal teuing mah. Arek moal ieu teh. Moal. Nah, make moal. Heuh da embung. Nah, atuh make ka dieu ai moal mah. Heuh pan hayang nyaho meureunnan mah. Pan lain geus nyaho dibejakeun kitu. Ah, can ai pa hareup kieu mah. Panyana teh tibang kotor-kotor ku taneuh ai mah karat. Mun arek ieu. mun moal mah jiga teu mantau ah. Ah, embung aing mah. Mantau ah moal mah. Nempoan-nempoan hungkul ai dibeli hanteu. Kitu ini geus ah. Udah. Ngomong we teu boga duit ah. Bos nah naon sia. Ah. Geus sia teh nya. Kurang ajar sia bos nah naon cenah. Ajar teh rek dibeli kumaha kondisina tapi kitu talaruguh moal mah moal atuh. Panyana teh heueuh we. Taneuh ledok ku taneuh we eta mah lain ledok ku taneuh ku karat batur ge mun atuh meulina ge nu kitu mah. Nu kitu mah karongsok sedang ge. Hayang meuli mah teu hayang meuli we cenah bos. Nah, naon bos 175.000 teu boga duit. Eh, salah duit aku cuma saeutik. Teu gableg duit ka dieu naon coba.